Siliwangi, Bapak Haji Susianto anu bageur. Siliwangi. Ari Kang Nana Adot di Kuningan aya ulah. Darahmat geranya Kang Nana Adun anu bageun sapaatna aya Bapak Siono di Gusti Imah geranya Ibu Ucu Hayati anu bageun di Gusti Sulis pabinsa aya ulah neda jembar Bapak Kade Sutriyono anu nyaan hampurana ari Bapak Agus Siswanto aya Saleman aya di piring rupi rupi gandik pakan sumri Haji Asep Junaedi Karawang anu bageun aya mugi ka sarikat tampi Bos Arifin Leuwi Kuda Bos Siliwangi berarti dupi ieu teh saha anu bade ngahibur di dukuh Nambo RW 05 Desa Banjarharjo Brebes teh mangaye Pan Putra Giliharja tilu teh paingan atuh eta ngananna geus ka harurung harera walah Yeah.
Pakadu
Kawuh Sukri anu bageur katut naya. Sekara katut nayaga jadi ciri Bapak Seknes Edi Waluyo anu pasti gera sekara katut nayaga geranya aiki boleh anu bager jadi ciri anu hariring lumatak nyaring haleun lumatak hudang hidalang nyanding pepeling rek medat tari tawayang rino kasih tos aya di kampung kampung Bapak Kades Sutrisno jangga boga wiwitan nyipta seni pawayangan Bapak Haji Susanto nyipta seni pawayangan mibanda hiji gambaran kabudayan kesenian dasana hiburan ngarakatkan duduluran lalah Bapak Kadus tu bagus silokaning kahirupan rumingkang dipawenang Vespa hayang musik kudang jalma hirup ku kersana ari apurkon aya lah Bapak Kades Sutriyono simbol dina seni wayang lira jalma kumaha Suyono masing-masing tesarwa wayang simbol dunungan keremanusa wayang simbol keremanusa masing-masing kan entah
Jatri. Duh, saya sepo. Mangga. Menerima
mojang, mojang mojang lenjang. Kewas kewas pantes, kewas pantes kenging midang. Kepat Ibing, Ibu Hajah Ela Karawang, ari kepat Ibing, langgeora macan tenangan, ari dirak suka, dirak suka. Oh,
Bapak Wakil Bupati dan naik liang-liang kanca.
keur ningkatkeun pangwangunan gumelar di paweunangan kudu ngada di pantrangan lala ulah hirup kagorengan sababe Widi Pangeran Kang Jaki hey. Leang, leang, leang Dina, dina awi Dina awi Aduh, Bapak Kadus Sukri
Depok sarangan kecap-kecap kudung dari jemprak nang belahan pinter nyarita sangkan ayah perasanya Sampai jumpa.
Dance tradisional from Sundanese Jaipongan, oke? Oke. Oke, please. Sete, jadi terkompak sete, parah siap pun. Aduh, wah, kerupuk jepung sayur nasi ringkasan panguan, lalu pingarawan pemandangan, kalian weh jadi lagu jalan ucu hayang ngareng kene kua tadi lo jak-jakin bari ngejak-jakin awak saya sadaya pamugi awangan ganjang nyelamatkan sadaya nang
akan hasil nage bukti. Seniasi jadi atikan pasunan grup Banjar Harjo tongtonan jadi tuntunan ageningan loba pasundan aja para ya pasundan seni motif kami yang ati nu haliam ku nusuk nusuk labu la hadirin jadi panggoing halama urang perjuangan Baharjo deui halang ngajak berjuang aya keneh di leucu sae mah dipiring sareng linggang di Zamni tong mang mama pakade Sutriyono tong mang mang pemohon cewang tong mang mang pemohon cewang pangwangun anu di sorang mana bapak kade Sutriyono anu bagi pangwangun anu di sorang Hey.
sanes milik sanes pijodoanana bapak Kades Sutriyono sanes pijodoan cara tere karembangan Pati Mas Bapak Suni Ari lamun daen masih ngepante kulasa Sukri di luhur gunung saung di handap penanan saung di handap penanan abdi mulang Bapak Haji Susianto abdi mulang kanu kunung kumaha Oh.
Kemana-mana, kemana-mana.